Allahu ma'i, Allahu syahidi, Allahu nadirun ilayya. Jadi lamun urang dina asbab hayang tajrid eta teh syahwat, tapi syahwat hobiah. Disebut syahwat ya. Disebut syahwat teh ya. Karena memang bijilna tina nafsu. Disebut hobiah karena memang ya, secara dohir ya, manehna lain hayang dunia, tapi hayangna nak naik derajat, maka disebut hobiah. Nah kunaon make syahwat hobiah eta sababna teu cicing ya, teu cicing dina ya, ketetapan Allah, teu cicing dina ketetapan Allah. Jadi mun manehna ya setiap keluar tina kahayang Allah syahwat, sanajan bari eta teh mulia ya, jadi setiap keluar tina kahayang Allah eta teh naon syahwat, sanajan eta teh mulia. Misal urang tina santri 10 hayang 100 seperti gitu teh dikembangkeun mah tina urang sebenarnya gitu. Jadi kumaha Allah ya bener mah arif mah urang hayang makrifat, kecuali urang teu kadinya ya. Urang hayang bener-bener ikhlas, hayang ikhlas nu sampurna kudu kitu. Munang boga santri 10 hayang santri 100 itu syahwat. Asal urang ayeuna misalnya misalnya gitu naon ngahuruf teh duaan tiluan nah hayang lobaan Gusti gitu nya. Nah itu sebenarnya syahwat walaupun tujuannya lain dunia, tetap ari kana kamal mah jauh. Ari kamal mah tercicing dina jiryanu kudratillah Allah kumaha ngarasakeun kitu. Ari kamal mah gitu. Nah, kan mau kabuka makom kamal kecuali ke ahlina. Sabab ke teori nage mau ngarti panyate alus we hayang nambah manfaat ilmu, hayang tambah barokah panyate alus we gitu. Nya alus ari keur sahanapeun mah ari keur jelema nu cicing di garduh bari nyekel gitu kartu mah ya halus ngan ari keur hayang nama ma'rifat mah teh salah. Hayang ma'rifat mah urang dipaksa diri urang, tapi ya teh keur makomna nya lain keur umum, keur makomna harus makomna teh nu hayangna Allah, nu hayangna sampurna. Aya nu hayangna loba duit, nu tong ngomongkeun kitu. Salah ya lain jang. Jadi kajeblosan ngadinya teh kajeblosan. Ngan mun urang geus ku Allah dibere hayangna Allah, urang geus dibere ku Allah hayangna sampurna, urang geus dibere hayangna bener-bener bersih hate, nah kitu. Makanya cicing dina muradullah, cicing dina muradullah. Ketika keluar dina muradullah syahwat hobiah. Atas teh, wah mungkin teh hebat. Sanajan bari dina dohirna urang ripuh gitu. Sabab anu ripuh mah eta mah tina waham lain tina hak. Dari dina hak mah geus sampurna. Jadi bijilna tidak sempurna mah lain dina hak tapi dina waham nasangka urang. Jadi bijilna batil naon? Dina sangka dina waham. Ari hak nama udah sempurna terjadi ya itu yang terbaik terhebat. Jadi nu terjadi itu yang terbaik terhebat gitu. Dina asli nah gitu. Anapun kelihatan ini lebih bagus, ini itu dina waham, dina sangka, dina akal yang dibangun dari perkembangan kehidupan dia. Timidi budak kentak kolot jadi dipaksakan halus. Mudang
dididikna langsung ya, dimasukkan orang dibimbing ku Rasul ya, langsung dampingi para malaikat dan sebagainya, mungkin orang gak akan berpikir begitu gitu. Tapi karena orang dibangun di lingkungan goplah, ningali ahli goplah, nyaksikan ahli goplah, oke, jadi gambaran-gambaran tentang kehidupan rakyat adalah dina goplah. Makanya orang kudu jalan-jalan karena hikam teh eta. Kudu jalan-jalan karena hikam, jalan-jalan karena ihya, supaya orang ningali kumaha pandangan ti ahli-ahli suhud, ti ahli-ahli hak gitu. Eta maka akang tidak setuju ya, sangat tidak setuju. Lamun aya kiai, aya ulama nyebut ulah ngaji hikam, sangat tidak setuju. Kenapa? Karena orang itu akan berpikir seperti apa yang dia dengar, seperti apa yang dia lihat. Kalau dia terus-menerus nggak pernah melihat ahli hak, itu akan sangat jauh. Kira-kira jelema lamun teu pernah ngadenge Mekah, teu pernah ningali Mekah, teu pernah bisa moal ngagambarkeun aya Mekah. Oh, teu pernah ngadenge, teu pernah ningali. Ya paling tidak orang ngadenge lah, ngadenge nu hak teh nu kumaha gitu. Paling tidak orang aya hayang, aya cita-cita, aya ngabenerkeun. Seperti itu. Maka hikam itu ya perlu dibaca, perlu didengar. Walaupun orang lain ahlina gitu. Paling tidak orang non aya cita-cita, aya harapan. Orang tahu bahwa nu bener teh eta gitu. Paling tidak orang tahu di dunia ini ada yang namanya Mekah, ada yang namanya Paris, ada yang namanya Eropa dan sebagainya. Paling tidak orang tidak berkutat, oh sugan teh hirup teh cidolog we gitu. Hirup teh sugan teh sagaranten we gitu. Gitu. Orang nyaho lah rada luas eutik gitu. Paham teh? Nah, sahwat ahab ya. Ngan lamun tajrid, ya, geus tajrid bisa hayang asbab, urang teh geus teu aya asbaban, geus kabeh ku Allah. Hayang asbab, aya teh inhitatun minal martabatil aliyah, turun tina darajat nu luhur. Ya, jadi orang geus naon? Geus luar biasa hayang hina gitu. Geus luar biasa hayang hina. Sampai tak jelas eta jelema geus tajrid hayang asbab. Nah, itu berarti jatuh tina martabat anu mulia, hayang hina manehna. Qala Syekh Abu Abdillah Al-Qurashi halaman 5 radhiyallahu an, malam ya'nab amin musyarakaatil adan bil asbab bahwa hasisul himmah. Jelema nu henteu nyegah teu mungeun tina ngabarengan lalawanan dina asbab bahwa khosisul himmah nu lemah nu hina. Wa alamatu iqamati iya, tanda iqamah ti Allah ka manehna fit tajrid dina tajrid madakarnahu minad dawam tina langgang tajridna wa wujdan nisamrah aya buahna tajrid wa min samarati dzalika tina buahna tajrid eta thayyibu waqtil mutajarrid nikmat waktu ahli tajrid wa sofa'u qalbi bersih hati wa wuzdanu rohati ayat tenang min mulabasatil khalqi ti itunya nyampur jeung jelema wa mukhalatatihim nyampur jelema. Jadi tenang teu nyampur, tenang damai ya. Tuluy-tuluy teu berarti geus iqamah gitu. Tah anu bingung nu tengah-tengah ya. Ieu teh cicing ku cicingna riweuh. Nah, itu. Eta mah suasana sangat membingungkan gitu. Gawe ku gawena jelas tika berduha-duha acan. Eta mah dina tajrid teu iqamah dina asbab. Eta mah eta minal bingung ngingin mah ya. Minal riweuhieun tah mah ya. Nah, eta berarti eta kudu loba istighfar jelema kitu mah nya. Urang teh ieu teh di tajrid teu jelas, di asbab teu jelas. Eta mah loba istighfar tah mah astagfirullahaladzim. Minta DP ke Allah, minta diberi hidayah. Minta diberi hidayah. Tanggung itu ya Allah nyangakeun. Tah istighfar sing loba. Istighfar astagfirullahaladzim gitu.
Jadi kurang teh nu paling penting mah iqomah. Dina tajrid iqomah, dina asbab iqomah. Pana kumaha wae mun tajridna iqomah, asbabna ge. Jadi tajrid mantap dengan tajridnya, asbab mantap dengan asbabnya. Pokoknya yakin bahwa ieu tajrid asbab barokah, asbab ge ekonomi, asbab barokah. Jadi asbab orang jadi deket jeung Allah. Sabab deket jeung Allah bisa ku jalur ekonomi, bisa ku jalur cicing gitu. Ya, deket jeung Allah bisa ku jalur ekonomi, bisa ku jalur cicing. Ya, nu ekonomi, nu dagang bisa dekat dengan Allah, nu cicingnya bisa dekat dengan nu penting mah iqomah diiqomahkeun ku Allah, ya urang mantep gitu, urang mantep. Urang jadi orang hayang na asbab doangan mung tajrid geus tajrid urang geus tajrid hayang na asbab. Nah eta teh himmahna joreng ya. Jadi himmahna goreng. Jadi himmah itu ya, zaman ayeuna itu sangat jarang. Jadi karena pragmatis gitu. Zaman pragmatis zaman ayeuna pokona kieu heulah geus urang mah model kieu gitu. Tanggeus model kieu na teh lain tina bijil tina tauhid. Bijil tina malas gitu. Bijil tina malas, bijil tina eueuh kadaek ya. Bijil tina eueuh kahayang ku uleun. Jadi geus urang kieu gitu. Geus urang kieu, tapi bijil tina tauhid, wali eta mah. Sama kieu, geus kumaha teh kieu, tapi bijil tina tauhid. Tina nyaksikeun bahwa pada Allah teh moal salah. Yakin katingali ku urang bahwa kabeh teh aya dina genggaman eta mah wali Allah, eta mah mulia eta mah. Tapi ari geus kieu tingkatan muridin mah geus urang kieu, tapi tingkatan muridin eta mah salah. Aya tingkatan muridin mah teu meunang geus kieu teh, tapi urang kudu terus lumpat ka Allah. Aya perluna ya, perluna urang diajikeun teh kitu nya. Kudu terus lumpat ka Allah. Terus ngabersihkeun hate ti salianti Allah itu. Terus jadi ikhlasnya tong kagok ya. Tapi katakan ti Sayyidina Siddiq ya, Sayyidina Siddiq itu. Jadi derajat paling rendah ti Sayyidina Siddiq keur santri. Nah, nu ditita paling rendah ku Sayyidina Siddiq disimpan dina Robbani. Robbani dina ayat kunu Robbaniin. Itu sadunya sur Sayyidina Siddiq nu lebat kadinya itu sekitar 1000 orang. Sadunya. Nah, paling kita harus kasihnya Robbani gitu. Non Robbani teh jelema nu hirupna jeung Allah tau. Hirupna jeung Allah, mikirna Allah tau nya. Teu leupas ti Allah, hayangna Allah. Itu Robbani. Nya kunu Robbaniin. Kunu Robbani. Itu Robbani nya. Paham nya Robbani nya? Robbani. Wal himmah ari himmah teh naon halatul lil qalbi hiji tingkah dina hate. Wahia ari eta himmah teh kuwatu iradatin, kuatna iradah ya. Wa golabati imbi asin nya ngalindihna itu gumarigah, imbi asti gumarigah jadi bangkit ila naili maksudima untuk mendapatkan tujuan ya. Jadi himmahnya himmah teh aya naon aya bangkitnya disebut himmah, lamun kuat disebut sabikohnya. Wa takunu ayat himmah teh aliyatan luhur in ta'allaqat lamun cuman teh himmah bima alil umur kana perkara anu mulia. Wasapilatan disebut himmah sapilah in ta'allaqat lamun cuman teh himmah teh bi adnaiha kalawan itu naon lemah hina-hinana eta himmah. Jadi himmah itu aya dua, aya himmah diantara himmah teh aya nu kuat aya nu lemahnya. Aya nu himmah sabikoh aya himmah goer sabikoh. Oke, aya deui himmah teh di bagian teh aya aliyah aya goer aliyah atau sapilah. Lamun nu kuat disebut sabikoh, nu lemah disebut goer sabikoh. Jadi punya cita-cita yang kuat. Nah, beda. Ada yang cita-cita yang tinggi, beda. Ada yang kuat. Nah, himmah itu harus ya,
dimiliki oleh siapapun yang pengen jadi orang besar. Jadi naon himah teh? Himah teh naon? Semangat yang kuat. Jadi semangat yang kuat itu harus dimiliki. Nggak bisa orang nggak semangat kuat tuh nggak bisa. Kehalangan akang itu ya, belajar ilmu ini ya, itu geus jadi kiai. Ya, geus jadi kiai harusnya geus ngawuruk gitu. Dengan kondisi ekonomi itu saat itu akang paling 15.000 saminggu. Bahkan ya Umi ditinggalkan, santri saya tinggalkan, bahkan santri tinggalkan, Umi akang tinggalkan. Ya termasuk kan akang nuju haritalah, nuju ngageter lah, yang Umi itu gitu tah. Ya akang tinggalkan heula akang. Masalahna ya bagaimanapun kesadaran anu ku akang diberikan oleh Allah ke akang saat itu ya orang kan di dunia sekali-kalina orang lamun tidak mencapai apa yang kita benar-benar cita-citakan, tidak mencapai apa yang benar-benar kita inginkan, kan sangat sayang orang akan menyesal dengan penyesalan yang tidak akan pernah bisa ditamal deui. Satu kan jadi saya lah santri saya ngahuruk terusnya, bahkan sapoe teh 5 kali akan ngahuruk teh 5 kali 6 kali sapoe itu saat itu terus ngahuruk bakal ditinggalkan. Nah sahabat sadar gitu orang tidak mendapatkan apa-apa yang benar-benar dicita lah kan kuduna nerima apa adanya ya, tapi kan orang kanyahuan buahna tina naon kanyahuan buahna ti pendahulu orang. Mun pendahulu orang gitu enggak buahna paling gur gitu. Akang lain tersetuju ya, lain tersetuju orang-orang yang istiqomah. Tapi kan kelihatan ujungnya. Akang itu melihat dulu ya, melihatnya. Akang itu ku Allah ditinggalikeun kana hati akang. Kumaha ujungna? Mun nu beunghar kumaha ujungna? Paehna ge kumaha? Mun ahli tukang maca kitab ujungna kumaha, mun tukang usaha kumaha ujungna, mun tukang ibadah kumaha ujungna, ditinggalkan ku akang nu ku akang katingali eueuh nu ujungna luar biasa kecuali para arif billah. Maafnya ku akang keur budak ti budak ku akang eueuh nu ujungna luar biasa kecuali arif billah. Akang itu tidak terlalu tertarik ya, dengan gelar sebut kiai tidak tertarik akang dengan kenapa? Karena ujungnya biasalah. Coba anu hirup ribuan tahun itu siapa? Kan hanya ulama, hanya wali-wali Allah, ulama yang wali, hanya ulama yang wali yang hidup ribuan tahun itu. Aya teu aya sok perhatikan jelema anu diziarahi misal di urang-urang we ya seperti Pamijahan nu ribuan tahun jelas ya ratusan tahun lah kita seperti Sunan Gunung Jati yang BD dalam sampai Cikundu ayat nu siga kitu selain ti aranjeun ayat teu aya. Kenapa? Karena mereka dapat gelar itu gitu. Gelar itu nyampe makom itu gitu. Jadi sekedar soleh, sekedar bager, sekedar takwa umum itu enggak sampai ke sana, enggak. Ya kan ngomong ke para pemudanya bahwa orang himmah teh kudu aliyah, kudu sabiko, aliyah sabiko. Akang tuh melihat ke ujung. Jadi akang tuh enggak melihat ke hat ini, melihat ujungnya. Sedangkan ujung teh memang kan al umur biha. Lihat ujungnya seperti apa. Ujungnya seperti apa. Nah Kang lihat itu. Jadi ternyata anu hebat benar-benar hebat kecuali para arif billah, para aulia Allah, ahlul wusul. Itu kan ahli. Coba bayangkan, aya masalah disesatkan, masalah dihinakan. Coba apakah orang membayangkan bahwa Sunan Gunung Jati tidak disesatkan? Apa orang membayangkan bahwa Abdul Muhyi Pamijahan tidak disesatkan?
Itu mereka itu penuh dengan cacian itu penuh. Sibuk mereka tuh lamun dilawan mah kudu ngalawan non medsos lagi kudu wah geus ngajawabnya kudu sakumaha mah. Tapi kan ujungnya bener, ujungnya mulia, ujungnya hebat gitu. Lihatlah ujung naon? Bada paeh. Sebut ujung naon? Bada paeh, itu yang harus dilihat, itu yang harus dilihat. Geus maot nu mana hebat gitu. Urang ulah tepikeun ka urang paeh teh urang menyesal urang paeh gitu. Ulah tikeun ka kata-kata kieu Rabbirji'un. Rabbirji'un Gusti balikeun abdi. Ulah sakitu kitu paeh teh kitu. Tapi orang ketika paeh teh urang benar-benar bersyukur ke Allah, puas dengan padol Allah nu dibikeun ka urang. Puas karena orang menyaksikan keagungan Allah. Puas karena orang menyaksikan kebesaran Allah. Puas karena orang menyaksikan kesempurnaan Allah. Lain orang ceklek Gusti balikeun deui abdi hayang sodako, hayang soleh, terlambat. Hayang siga si anu, siga terlambat. Paham teu? Nah itu kesadaran itulah yang mengatakan akang itu geus boga budak. Geus boga naon? Aya santri ayalah ngaji tuluy-tuluyan. Akang ya geus ngaji biasa. Kan geus biasa lah ngaji santri aya ngadengikeun. Tapi akang tidak menemukan ini bukan. Belum. Akang tuh terus binikmahnya masa muda akang itu henteu naon? Teu caliweura lah di masalah hate itu. Harus binikmah lah. Kecaliweura nya. Tapi belum. Sekadar sebut soleh ke batur mah bisa geus lah gitu. Tapi belum masalah bukan soleh, yang dicari bukan soleh. Bukan soleh umum lah, di soleh khusus ya. Soleh umum kan tidak ada apa-apanya. Nah kan masa muda itu tidak batal wudu. Tidak batal wudu ya. Puasa Daud gitu. Ya biasalah gitu. Maksudnya normal, tapi itu bukan. Ya. Nah, Kang nyari itu belajar. Kak Syekhuna Siddiq Abdullah belajar. Ya sudah belajar beneran. Ya alhamdulillah ku Allah dipasihan rezeki lah. Ya bisa rezeki ku Allah. Nah itu harus ada apa tadi? Himmah, harus ada himmah. Nah kan himmah itu ada dua, aya himmah aliyah, aya himmah sapila. Namun orang itu tergantung cita-citanya apa. Jadi tinggi dan rendahnya nilainya himmah itu tergantung apa yang dia inginkan. Menjelma cita-cita orang kerja keras, hayang ngabuktikan kami toha we geus tah. Hayang ngabuktikan kana tangga tah. Hayang ningalikeun tah kanu ngeritik bae, kanu ngahasudan, kanu hayang ningalikeun bahwa saya teh benar, saya teh hebat. Eta kitu we. Sakadar sakitu. Pokoknya saya hamba Allah, saya didamel ku Allah dina saat sasaha kur Allah unggul. Saya aya dina ilmu Allah sebagai hamba Allah. Urang kudu ngabuktikan itu bahwa urang teh sebagai hamba. Ya mungkin itulah dari urang derajat itu. Nah, gitu jadi tinggi rendahnya himmah itu tergantung naon? Tergantung naon cenah? Cita-cita tergantung nilai anu dituju nah dimaksudnya apa. Itu lamun urang hayangna nu mulia ya urang himmahna mulia sekadar kieu urang mah hayang ibadah we hayang amal we sakitu we maneh mah berarti amal tujuan maneh ibadah tujuan maneh. Nah tapi kan itu tergantung input, tergantung ilmu yang urang dapat ayeuna. Nah maka dina ieu kitab mungkin engke urang diberikan informasi ke musannif mana gitu nya nu tinggi-tinggi mana nu biasa bana anu rendah gitu. Musannif kan bakal diberi nyaho. Ya. Iya kan memper musannif ngomong bahwa ada loh cita-cita tinggi itu seperti apa. Gitu. Nanti ke depan akan dibahas ke musannif. Jadi ngaji aja. Mudah-mudahan kurang musian hidayah ku Allah. Dia ngomongkeun himmah syairnya wa qailatun lima alat kal humumu wa amruka mumtathalun bil umam. Ayo ngomong 5 alat kal humum. Kenapa kamu itu repot dengan bingung, dengan susah? Wa amruka mumtathalun bil umam, padahal perintahmu ya, itu mumtathal dilaksanakan.
Di kamu itu orang mulia dilaksanakan. Tapi kok kenapa kamu bingung? Pakul tuh aku menjawab, dari ini ala halati. Hei, kamu jangan komentar aku tentang keadaanku. Dari ini tinggalkan aku. Ala halati dalam keadaanku. Fa innal humuma biqadril himami. Saya bingung itu tergantung nilai cita-cita. Kalau cita-cita tinggi pasti dia bingung. Cita-cita rendah ya enggak. Orang kerjanya kuna yang rokok sapatang, kopi sagelas, jus sampai sekali. Enggak seberes gitu. Enggak mau apa bingung gitu, enggak seberes gitu. Tapi kan hayang nami saya jelema teh hayang jadi terkaya se-Indonesia nya, misal hayang jadi ahli ulama ilmu paling tidak se Jawa Barat. Ya pasti repot ya, harus mutolaah banyak, ngumpul partai-partai dan sebagainya gitu. Jadi Pak Innal humuma biqadril himami. Jadi bingung itu, kebingungan itu tergantung apa non kahai. Nah, yang mun kahayang rendah ya teu loba bingung, lamun kahayang tinggi berarti loba bingung. Ngan bingungna bingung nu bener. Aqalahar ida atoshat ka aku puluam. Di mana-mana ngahauskeun ka anjeunnya. Aku puluam itu tukang ngahina nya. Leungeun-leungeun tukang ngahina. Dampa leungeun tukang ngahina. Kapat kal qanaah, cukup ka anjeun qanaah apane sab'an wareg waroyan jeung seger. Pakun jadi anjeun rojulan hiji lalaki nya. Rijlahu anu eta aya eta sukun eta si rajul pisaro di natane wa hammatu hammatihi, tapi luhur sejana si rajul pis suraya aya dina bintang suraya gitu. Jadilah engkau seorang lelaki yang kaki berpijak di bumi tapi hati berada di angkasa raya gitu. Ya kun rajulan ya. Rijlahu atau rijluhu teu naon, rijlahu teu naonnya. Rijluhu pisara wa hamatu hamatihi pis suraya. Jadi aku seorang lelaki yang kakinya berpijak di bumi tapi hatinya terbang di angkasa raya. Na fisikna urang ya, ngagorengan naon? Gorengan, ngagorengan bala-bala tapi hatinya di angkasa raya. Maka di Pajada ieu kan Akang selalu ngomong ke santri-santri Akang. Jadi kamu itu enggak berhadapan dengan pacul. Kamu itu enggak berhadapan dengan seblang, dengan garpu. Tapi kamu tuh sedang berhadapan jeung Gusti Allah. Kamu sedang berhadapan dengan Gusti Allah. Urang cara ngadeukeutan Allah na ku pacul. Urang keur ngahidmah ka Allah ku pacul, ngahidmah ka Allah ku garpu. Biarlah tubuh orang jeung pacul tapi hati jeung Gusti Allah. Keur ngadep ka Allah. Ini harapan Allah. Karena orang ibadahnya seperti itu, maka di Pajada itu ya kuat 24 jam gawe. Kuat 24 jam. Kan di sejen pesan-pesantren mah anu kuateun santrina gawe 24 jam mah anu kuateun. Di Pajada itu aya terjadi dulu tuh kan zaman si Adam tuh baheula keur naon ngaruntuhkeun gawir. Nah itu ya sarena tuh ya bari aya nu bari nyekel bedog sare. Sare nyekel kampak sare. Itu biasanya mah anu kitu mah. Ya karena memang hatinya enggak dina kampak. Hatinya enggak dina bedog. Seperti itu. Jadi hamatu himmati pis suraya. Painna iraqata ma'il hayat, karena ngocorkeun cai kahirupan duna iraqati ma'il muhayya. Sahanapeun kitu ngocorkeun cai beungeut cai beungeut artinya urang naon istilahna kitu ari capek fisik itu moal seberapa ya, hina fisik moal seberapa dibanding hina daleman, hina harga diri gitu. Jadi mulia fisik moal sabaraha dibanding mulia harga diri. Jadi carilah nilai di dalamnya, ulah cari dohirnya. Gitu. Itunya. Wa ma dzakartuhu min ma'anil gitu min ma'anil iqamah binail asbab tajrid wa syai'un fahimtum mayaqlu ba'da hadi
Terus digancang setingnya. Kebutnya. Wadah kartu mimma anil iqomah tina perkara anu disebut ku kaula tina mana iqomah pinangil asbab tajrid dina warna dua asbab tajrid huwa syai'un fahimtu mimma yaquluhu sesuatu anu saya paham tina diomongkeun ku musannif ba'da hadza tina ieu masalah min alamati iqomatil haqlaq bi syai' idamatuhu iyyaka fi. Jadi urang mudawamah ya disebut iqomah teh naon cenah mudaw mun tajrid urang istiqomahna tajrid lawan asbab istiqomah dina asbab itu salah satu tanda naon iqom tapi ingat ma'husulin nataid yes ya kayin ya dia mana yang kayin ma'husulin nataid syaratnya hasil natijah jadi langgeng bari bijil buahna gitu. Ari langgeng teu bijil buah mah siga urang ayeuna kieu urang teu tajrid urang teh teu maksud urang tajrid teu gawe teh naon tapi anger we teh muruk kusunu anger teh tenang naon itu can iqomah itu mah berarti ada sesuatu di urang kurang ilmu gitu urang asbab tapi natijah urang pelit gitu. Ya bingung gitu. Itunya urang susah we can aya can iqomah eta mah can barokah hidup urang can barokah jadi kudu cari eta adalah iqomah nah cenah iqomah teh dawam jeung hasil barang-barang iqomah teh dawam jeung hasil natijah nah cenah dawam jeung hasil nah eta iqomah. Jadi dina tajrid jeung dina asbab teh kudu hasil dua. Hiji naon cenah? Dawam kadua hasil natijah. Nah ini perlu pelatihan yang serius ya. Jadi hidup urang itu adalah 100% ya. 100% itu urusan urang. Silahkan ya. Anda mau apa? Jadi silahkan ya. Tapi ingat bahwa hidup itu hanya sekali ya. Jadi urang itu didamel ku Allah itu buat kekal. Orang damel buat apa? Buat kekal. Jangan orang menyangka bahwa orang teh didamel ku Allah itu bikin sementara kekal. Buat kekal. Urang cita-cita, ya, urang hayang gunung, urang cita-cita hayang boga laut. Itu terlalu hina. Kenapa? Karena laut itu enggak kekal. Gunung itu enggak kekal. Jadi gunung lautan, orang hayang bulan, hayang bintang, itu orang terlalu hina orang. Kenapa? Karena mereka itu enggak didamel buat kekal. Sementara orang itu didamel Allah buat kekal. Jadi jauh nilai orang jeung gunung, jauh orang nilai orang jeung laut, jauh orang jeung bintang, jeung bulan jauh masih hebat keneh orang. Orang cita-cita hayang menggapai gunung, hayang menggapai laut, hayang menggapai bulan, hayang menggapai bintang, itu kan terlalu hina orang. Terlalu hina, karena itu mah enggak kekal. Paham teh? Ya? Ayo, sadar, karena hidup itu sementara, ya. Harus maksimal, harus berhasil, harus hebat, harus berkah. Jadi yang dihebatkan tuh ya mungkin dalemannya, kualitasnya. Jadi bukan masalah HP-nya, bukan masalah fisik HP-nya, tapi yang harus kuat itu kandungannya. Jadi mengandung berbagai macam. Kan walaupun itu mah sempur, mama gentur, kan anger cepil nama dua. Socana anger dua gitu. Nah tepana anger lohor mah 4 rakaat. Tidak berubah anu kitu nama, tapi nu berubah naonna? Kandungan frekuensi nu aya di dalamna. Nah, itu orangnya seperti itu. Jadi orang itu bukan fisik yang harus dirubah. Jadi fisik itu ya boleh apa saja. Boleh ada mobil, boleh tidak ada mobil, boleh ada rumah, boleh tidak ada rumah, ya. Boleh ada santri, boleh tidak ada santri. Yang penting kualitas di dalaman orang itu harus luar biasa, harus hebat.
Akan ulangi ya, bukan kehebatan batin ya, untuk supaya berbuah kehebatan fisik, tetapi justru fisik ini jadi sandaran, jadi alat bikin hebat apa? Batin. Jadi biarinlah itu HP itu warnanya seperti apa, bentuk seperti apa. Terpenting setiap kebutuhan orang bisa terpenuhi di entah HP. Jadi nu kudu hebat itu adalah apanya? Dalamannya, nilainya. Mau sempur kan anggar sami. Mau gentur ya sami seperti itu ya. Ya sholatnya seperti itulah 2 rakaat ya. Ya sama lah gitu. Tangannya sama, naon sama gitu. Ya. Ya saya kira Mama sempur mah kapungkur henteu numpak Pajero lah. Ya, numpak Pajero henteu nya ngopina santrina henteu rokokan teu ji Samsu ya. Henteu kopi kapal api santrina. Tapi kan nilainya kan nilainya luar biasa. Mungkin pesantrennya kan tidak 11 hektar. Tapi kan luar biasa nilainya. Nah itu kenapa? Bukan fisik apanya? Dalemannya. Jadi nu kudu kuat, itu nu kudu hebat apanya? Silahkan, itu di diri kita, silahkan. Buat sehebat mungkin, silahkan. Tinggal orang kenal pada sumbernya gitu. Sumbernya kan orang, sumber hebat itu siapa? Kan sudah jelas itu. Ya, orang kenal, orang enak kenal. Ayo, ya, santri-santri, ya, ayo, biarlah orang cek orang lain biasa-biasa. Yang penting faktanya orang luar biasa. Indallah ya. Akang tuh selalu minta ke Allah itu lamun hayang hebat, hayang luar biasa. Akang selalu tuntunganku indallah. Atau wa ingdas siddiqin, ingda aulia. Jadi hebat itu orang mana hebat, tapi cek Pak RT nya. Luar biasa anu muji urang teh ya tukang urek misalnya, tukang kan itu matching. Tapi lamun orang hebat, cek saya hebat, cek mah gentur. Hebat cek mah sempur kan orang. Oh, alhamdulillah gitu. Jadi hebatnya entong hebat. Saya tahu beunghar, luar biasa beunghar. Cek jelema nu teu kabeli jarcok-jarcok acan. Itu kacaunya. Nya beunghar teh ya paling teu ya, mun beunghar teh nya cek saha lah gitu nya. Beungharna cek Rijal Bakri misal saha gitu. Nah itu. Pahamnya? Wa tajrid huwa syai'un payunnya. Wallahu alam. Wa qad dakara nuturupi tanwir hadil mas'ata binasiyah hakian bin terus imanya dia ngaji tanwirna we. Tanwirna. Ya ini mah tanwir imanya. Jadi engke aya bahasana tanwir. Lima liwat we. Sawabikul himami halaman genep. Sawabikul himami utawi nya. Himmah anu sawabik. Himmah sabik teh himmah kang kuatnya. La tahriku henteu ngabedah aswarul aqdar ing qadar Allah kang kaya batasnya aswar sur batasnya kang kaya batas atau batas-batas qadar tenang. Sawabikul himam ari nya himah nu sabik nu kuat eta la tahrik henteu ngabedah ngabedah aswarul aqdar kana qadar Allah nu ngabatasnya ngabatas. Al himam as-sawabik himah anu sabik nu kuat hiya ari eta himah sabik eta qawan nafsi kekuatan nafsu ya. Allati tanpa iru anu jadi ya. Anha tina eta qawa nawan ba'dul mawjudati sebagian mawjudat biidnillahi ta'ala qadida Allah wa tusammiha nyebut kana eta kitu qawan nafsi tadi saas supyatu supyah himmatan ing himmah payakuluna ngomong jalma-jalma ahala minahkeun sapa pulan-pulan himmatahu kana himmahna ala amrin kana hiji perkara
pan paala mangka jadi eta si amru lahu kasipulan naon dalika amru wa hadil himam ari eta si himam as-sabiqah anu kuat latan pa'ilu henteu ngajadikeun al asya itu kana latan teu jadi naon al asya maka anha tina eta himam illa bil qada wal qadar ingkang qada wa huwa ari eta latan fa'il makna qala bi idnillahi taala makna bi idnillah faya ala hali sabqiyatiya faya tasihim ma ala hali sabqiyatiya kana tingkah kitu sabqiyah kuat na eta sihimah wa nubudiha nurus sa ieu sihimah la tahriku teu ngabedah aswarul aqdar kana qada-qada Allah secara batasnya walatun biduha teu ngaluskeun kana eta kitu aqdar wahadil himah ari eta himam qad takunu terkadang aya lil aulia kawali karomatin karoma wa qad takunu aya li guirihim ka luar aulia istidrajan istid wa makra. Jadi himmahnya himmah teh kama takunu kaya cara kaya ono lil ain keur ahli hipnotis ain teh nya wasahir ahli sihir wa qad sabata geus tetep annal aina sana panon eta hak wasihro jeung sihir eta hak wa ma'nahu ari mana istilah mada apa mada karena ya himmah ya himmah itu ieu maksud musannif lagi ya maksud musannif bahwa himmah sabiqah himmah nu kuat ya, itu moal bisa ngabedah kana takdir. Jadi kita harus tahu bahwa semuanya itu sudah ada dalam takdir Allah, sudah ada dalam ilmu Allah, qada jeung qadar. Terus disepakati ya bahwa semuanya sudah dalam qadar Allah, sudah ada dalam ilmu Allah tentang segala sesuatu. Nah, terus enak ngomongkeun himmah. Kenapa musannif ngomongkeun himmah? Karena ya, himmah itu salah satu ya, sunnahna Allah nu dibikin ka hamba Allah, dijadikan ku Allah sebagai sesuatu yang berpotensi sangat besar. Jadi ahli sihir itu makanya make himmah. Nunet ahli sihir, terus ahli hipnotis itu make himmah. Nah, termasuk para aulia, tapi ya aulia akan terterang di golongan mana? Terterang ya, maksudnya wali-wali di golongan mana? Karena akan ngerti. Ngan itu masuk ke sana. Jadi dia itu bisa mengotak-ngatik situasi, ya, mengotak-ngatik. Secara dohirna. Lain secara hakikat, mah satu Allah di belakang Allah. Itu bisa masuk pada wilayah di mana dia itu boga ku Allah dibere seolah-olah dibere hak ya, seperti orang ayeuna bolak-balik karena gelas. Misalnya, cikurang gelas pindah ka dieu. Itu wali dalam kondisi bisa gitu. Bisa seperti itu. Nah itu diantara tina himmah, mainna himmah. Ngan bijilna keur para aulia itu akan beri kuncinya sedikitnya itu tina suhudul qudrah. Nah suhudul qadir, itu tina kasyaf, kebuka. Gitu. Sayyidina Siddiq itu sering ke akang, ya coba-coba kali-kali ke Mekah gitu, itu sering biasa-biasa. Ya biasa-biasa seperti itu. Itu di golongan para wali ya seperti itu. Karena bantal bilang kun dahaban gitu. Ya itu kan ya kalimah kun itu ya saya kalimah kun gitu ya. Jadi memang seperti itu tidak himmah gitu. Nah, iya sebenarnya mah bisa diproses. Jadi walaupun lain jalur wali, ia bisa diproses. Nah, termasuk salah satu yang diproses itu para dukun. Dukunnya ke sana gitu. Jadi dia itu bukan wali, dia itu walinya wali tetap wali, tapi walinya wali setan. Gitu. Itu mampu seperti itu. Gitu. Bisa kita gelas pindah ke dia, tapi ya terbatas tentu sangat terbatas. Ya jauhlah dengan karomah mah gitu. Sehebat-hebatna dukun mau bisa ngeserkeun gunung. Di wali gunung bisa gitu. Sayyidina Siddiq ya gunung dipengkolkeun tiasa gitu. Sehebat-hebatna dukun mah kuateuh dengan dinya paling ge
dukun itu numpak sajadah, ngapung, kuat. Nah, seperti nyulap duit 100.000 bisa jadi 1 juta kuat. Tapi 1 miliar mah kuatin. Kuatin 3 poeun paling ge. Gitu. Nah, wali ya tidak terbatas itu, wali mah bisa gitu. Nah itu himmah. Nah itu bisa diolah himmah. Nah, keur santri, keur muridin, nah himmah ini ya, dijadikan alat dia untuk menuju ke siapa? Ke Allah. Jadikan. Jadi para muridin itu ketika dia kasih himmah, dia jerit ketika dikasih itu oleh Allah. Kenapa bukan itu? Ya Allah, anta. Kamu, engkau. Itu dengan himmah itu lompat ke Allah. Mengpeng. Itu kan aya kaidah mengpeng hayang keneh cenah naon? Mobilna buru-buru meuli mobil. Jangan pernah ari hayang keneh mah hese mobilna. Hese mobilna hayang keneh mah gitu. San masuk adalah itu. Sebab orang-orang yang dimasuk oleh itu adalah orang-orang yang hatinya sudah bersih. Hanya bersih. Jadi ya tidak mah. Itu masuk oleh itu. Kasih katingali. Al-Qadir teh katingali, kudroh katingali. Ya benar-benar katingali, kudroh tuh katingali gitu. Jadi seolah-olah dunia itu cek sapali ya, sapali guru, dunia itu ibarat sapiring. Sapiring, terserah kurang lah, remeh ieu paneh kawanna gitu. Gitu ya. Nah, itu kan memang seperti itu. Itu bukan hal yang jauh ketika orang berbicara seperti ini. Bahkan itu hal sangat biasa-biasa gitu. Jadi jauh itu ketika orang ngomongkan fisik, kan fisik terbatas. Kan ruh orang itu tidak terbatas. Wong dunia seisinya dibanding ruh orang itu enggak satu ini tuh. Enggak satu gini. Nah, di depan kitab. Ini kan kitab misal. Ya seperti gitu. Set gitu. Tidak sebesar ini. Dunia seisinya dibanding ruh orang. Jadi ruh orang tuh jauh lebih megah lebih. Jadi ngomongkan orang bisa menguasai dunia itu masih biasa-biasa ketika ngomongkan ruh. Jadi kekuatan ruh itu sudah melampaui, sudah semesta. Jadi orang-orang yang terlalu gila dengan kekuasaan, ya itu karena mereka tidak ngerti gitu. Kecuali gila kekuasaan, karena kekuasaan dijadikan alat buat ngabdi ka Allah, lain cerita. Itu wali. Jadi kekuasaan mah itu belum masuk ke sana. Karena orang-orang yang sudah masuk ke sana itu akan sangat menganggap sepele apapun selain Allah. Sepele apapun sepele. Jadi ketika orang dihina ku batur itu sangat biasa-biasa. Wong cuma dihina ku sajeuleuh. Sadunya ngahina mah masa wong dunya seisina ge geus. Naonan apalagi sekadar ngahina. Jadi sangat ringan, dihina ya ringan gitu. Makanya jarang wali-wali gitunya ketika dihina, disepelekan itu marah ngelawan di sosmed. Klarifikasi, ya, tabayun, nantang, ngubahalah dan sebagainya. Itu jarang, itu kan gituan itu jelema tukang ngabas dalil. Tukang apa gituan, ayo klarifikasi, debat-debatan, mana bener-beneran. Itu orang yang karena menganggap dunia ini besar gitu. Harga diri itu besar, derajat itu besar. Kalau sudah masuk ke dunia ruh, itu kecil semua, nggak masalah gitu. Kamu percaya sama aku ya biasa, nggak percaya pun biasa. Kamu itu biar nggak ada apa-apanya. Gitu. Jangankan kamunya, seisi dunia itu nggak ada apanya. Ketika kita masuk alam ruh. Gitu. Nah itulah yang dicita-citakan oleh para semua pesalikin, muridin ke sana. Jadi itu sangat biasa, saya percaya akan yakinkan. Itu sangat biasa. Jadi lamun urang ayeuna bisa ngaji hikam, bisa naon disebut ngaji hikam. Ya sebenarnya biasa-biasa saja itu. Yang luar biasa itu adalah maknanya. Apa? Maknanya baru luar biasa. Ya pentingnya sawabikul melatih hariku aswaral akdar. Jadi sebenarnya ya sudahlah KBG ayat yang kudroh jeung kudroh Allah. Jadi kalau Anda ingin apapun kembalilah kepada kudroh Allah, kepada qada Allah. Kita balik ke siapa? Ke Al-Qadirnya, ya. Al-Qadirnya ke Al-Qadinya. Karena tidak ada qadi dan tidak ada qadir kecuali siapa? Allah. Jadi hakikat Al-Qadi ya Allah.
Hakikat Al-Qadir ya Allah. Jadi mun apa-apa ya balik ke Allah. Balik ke Allah. Itu. Paham teu? Pahamnya? Arih santaikan olehmu, arih ni santaikan olehmu. Ngenakaken sira, arih teh ngenakaken sira, ngeunahkeun ku anjeun. Nafsaka ing nafsu anjeun. Minat tadbir tina ngatur pamak mangka barang koma ngadeg bikalan mak sagoiruka luar anjeun, angka ngagantian anjeun, latakum ulah ngadeg anjeun bikalan mak linapsik jang awak anjeun. Tadbirul khalqi ari ngaturna makhluk li umri dunyahum ngadosan dunyana khalqu al wajhil ladzi naqulu wajah anu ngucapkeun sing ladi eta madmumun dicegah di non madmumun dicacat lianna Allah taala karena Allah taala qad taqappala geus nanggung Allah lahum ka eta ibad bidzalika lan tadbir wa qoma ngadeg Allah bi kalan dalik anhum ngagantian ibad wa talaba jeung menta Allah minum ti ibad ayub parigu ngosongkeun eta ibad kulubahum kana hatina ibad minhu tina eta dunya hatina eta dalik wa yaqumu ngadeg ibad bihaqi ubudiyati lan hak kahambaana Allah wa wadoi fi taklifatihi jeung kitu pagawean taklif Allah pakot hungkul wa huwa ari eta tadbir teh jadi arih nafsaka minat tadbir pamakoma bihi goiruk lata angka latakum bihi linapsik urang ya, nikmatkan dirimu dari banyak ya, banyak ngatur, banyak mikir ya, dengan sesuatu yang sudah ditanggung ku Allah gitu. Kamu ya santai aja, ngopi saja ngopi ya. Ngopi ya. Ya gitulah. Ngome majikan itu sekali-kali gitu ya. Sesuatu yang sudah ditanggungku Allah, ya sudah Allah saja. Sesuatu yang sudah diurusku, ya biarkan Allah yang ngurus. Nah itulah pentingnya iman. Lah itulah pentingnya Quran dipanggil-panggil ya wakil, ya wakil. Non al wakil teh ngurus ngurus. Geus diurus ku Allah kok diurus ku urang. Kan bingung Kang. Nah itulah karena pemahaman tina ilmu yang sangat sedikit, ilmu batin sedikit. Kan abis riadoh lagi 23 poe Kang. Heuh pan riadoh lagi hanger mikiran duit na riadoh lagi. Dengan duit ira kabayan. Nah, orang atuh di goblok ti budak, riadoh karek 40 poe geus hayang bener nya. Baik ke riadoh na ge anggar ngaceng kanyut. Ya. Nah. Itu kan kumahanya. Ya memang seperti itu, harusnya seperti itu ya, tapi Akang sangat yakin, sangat percaya. Sesulit apapun kita mantap ke Allah ya. Ketika terus diproses insya Allah akan jadi ikan akan jadi hayo terus jangan naon harus lari ke Allah karena ini sudah ditanggungku sudah diurusku Allah. Akang itu beneran ketika ngomongkan geus tong dipikir kalohkeun itu Akang beneran itu Kang isu kan kudu aya lamun teu abdi didor Kang. Nah itu ceritanya Kakang ngomong gitu. Isu kan kudu aya mun teu kudu didor. Itu Kakang aya itu ngomong gitu. Ya itu cerita itu ya, Akang menang di Sehona Sidik. Yai harus ada Yai bukan cerita Akang mungkin menyaksikan. Harus ada besok kalau enggak saya didor. Cek Yai emang siapa yang bisa dor-dor? Siapa yang bisa dor-dor itu? Karena itu nggak usah orang terpaku seperti itu nggak usah. Ini lain urusan orang, urusan saha, urusan Allah. Cuma masalahnya dalam hal itu ada sesuatu proses yang harus kurang jalani. Apa itu? Yakin. Apa? Nah, urusan ditanggung ku Allah, tapi masalahnya orang butuh sesuatu anu keur jadi penghubung. Yaitu apa tadi? Yakin. Dalam ibarat spesifiknya adalah tawakal, maksudnya atau terjemahnya mantep ka Allah. Itu butuh itu tau. Jadi posisi riadoh itu cuma butuh itu, orang mantep ka Allah. Itu ya, itu ketika orang ayeuna mantep ka Allah, nyerahkeun ka Allah, maka masuklah orang kepada ya perintah musonib arih nafsaka. Enakan dirimu ani tadbir tin loba ngatur.
Berarti, nah ketika orang tidak masuk itu, berarti orang masuk ke dalam kondisi capek. Apa? Capek, bingung, susah. Nah itu berarti orang tidak masuk karena program musonib tah. Mun orang masuk karena program musonib, geus pasti orang nikmat, tenang. Ayeuna rasakeun orang tenang can, mantap can. Lalu orang geus mantap, geus tenang, geus damai, berarti orang masuk karena program ieu tah. Tina urusan dunia maksudna. Orang boleh bingung tapi urusan jeung Allah. Orang bingung boleh tapi urusanna orang jeung wusul, jeung rindu ke Allah, jeung akhirat. Ieu mah masalah dunia. Orang tenang can. Damai can ayeuna. Nyantai can. Mun urang geus nyantai damai berarti urang geus masuk ka program musonib. Cek musonib arih naf sakaani tadbir. Tenang, santai saja. Teu kudu dipikir, kudu diurus. Urang masuk ke program musonib. Urang bingung keneh berarti urang berarti urang kudu non DPD musonib doakeun abdi bisa nurut ka salira gitu kan. Kan ya hitamna amr ieu. Musonib amr teh perintah. Mun hayang jadi murid musonib, laksanakeun perintahna. Cek musonib arih nafsa. Ya kata-kata arih nafsa itu dibuat hiji kitab khusus ya. Disebutnya At-Tanwir fi Isqatit Tadbir. Kayak dina bulan Maulid insyaallah dibacanya. Jadi ya sudah gitu, santai saja, santai saja. Geus ditanggungku, dijaminku Allah. Nya orang lamun erek tadbir etik-etik lah gitu nya. Naon cenah? Etik-etik lah gitu, etik. Jadi naon? Teu kudu serius-serius teuing nya. Naon teu kudu serius teuing. Jadi entong serius teuing ulah capek nya. Ulah cenah ulah capek. Jadi sedikit-sedikit sajalah, sedikit-sedikit saja gitu. Paling nanda tangan, paling kata transfer 100 juta masuk. Nah, itu kan genaheun gitu. Ya tanda tangan, ya naon gitu ya. Ya silakan kirim. Nanti lebihnya tolong dimasukin ke rekening ya. Kan genaheun gitu paling gitu. Tapi lain terjebak jadi karena slot lain ya. Awas ya ulah salah arti. Karena kalau terjebak karena slot itu lebih ripuh itu, stres itu justru. Jadi lain arih nafsak, justru karena ripuh ke nafsak gitu. Jadi memang genah ari kerining, micin duitna genah dari mana? Genah na slot tuh. Tapi buktinya kan hati ruksak, hati bingung, hati susah. Berarti tidak benar itu, tidak benar gitu. Tidak benar, ulahnya orang. Awasnya, ieu racunna teuing kumaha mari mana teuing pasakeun ka Allah. Di rumah, aduh zaman euna di mana-mana slot teh nya. Waduh, di pasar mana itu. Oh, itu kan salah prosedurnya. Masalahnya salah prosedur. Urang tina mantap ka Allah. Jadi kan akang aya barokahna ngomongkeun kieu. Jadi nu ripuh tina slot moal adekeun curhat ka akang mah. Sieuna nih, sieun dibonganakeun ya. Paling tidak akan keuntunganna itu gitu. Tapi dah kumaha geus riweuh mah riweuh we nger gitu ya. Akang kan kebagian ya. Ulahnya jadi cari nilai yang paling nikmat, yang paling hebat. Hidup sebentar, cari yang paling hebat, cari yang paling istimewa ya. Cari yang paling bernilai ya. Paling beri apa? Cari yang bernilai. Galinya, orang lamun nginum cai hayang nupang alusna, hayang nupang biasana. Pang alusna. Ya gitu, dahar pang alusna. Sarua hidupnya seperti itu. Cari yang paling hebat. Dan itu bisa didapat oleh siapapun. Oleh dia oleh cari nilai yang dan yang bisa ya, memberikan gambaran sempurna ada orang-orang yang sempurna. Siapa dia? Ya ini musonib ini. Hikam ini gitu. Musonib itu kan wali sempurna, wali kamil. Karena dia itu muridnya sempurna, ya, muridnya dia yang mas sempurna deui gitu. Ibnu Abbas As-Sadili gaduh murid Abu Abarusi, gaduh murid dia tah. Jadi murid kutub gitu. Ya kan sangat luar biasa. Ya orang bisa jadikan patokan lah ke orangnya.
bisa jadikan patokan bahwa insya Allah ketika orang nurut kamu musonib mau jadi orang biasa-biasa bakal jadi orang yang sangat hebatnya insya Allah. Ijtihaduka utawi nemen-nemen sira bima dalam barang itu domina nanggung Allah laka ing sira. Jadi aya nu maca domina aya maca dumina nya. Min domina maf'ul fa'ilna Allah lamun dumina dimajhulkeun maklumkeun dimabni maklumkeun dimajhul dimajhulkeun ya. Wa taqsiruka jeung nya lalawarana anjeun pima dalam barang tolaba menta Allah mingkati anjeun bisa tuliba dipenta mingkati anjeun eta hobar dalilun pituduh alantimasil basiroh kana poek na hate mingkati anjeun ya kalimah anu diucap diulang-ulang ku pangarsa akang warudoyong ya orang doyong tuh terus diobrol-obrol itu izzatihaduka fima zumina minka wa taqsiru ka kang fima itu gitu kang diulang-ulang gitu. Nah iya. Kang Hurdoyong itu terlibat di dia Kang Hurdoyong ya. Terlibat menghayati ini. Kang Hurdoyong ya. Al-maghfirlah lahu al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Anjeun sungguh-sungguh dina perkara anu geus ditanggung ku Allah. Tapi anjeun nyepelekeun perkara anu ya, dititah ku Allah anjeun mendapatkannya eta dalilun pituduh alantimasil basirah kana butakna hate anjeun ya. Alantimasil basirah mingka kana butakna hate anjeun kana lolongna hate anjeun ya. Kana poekna hate anjeun. Asyai'u al-madmunu ari perkara anu ditanggung lil abdi hamba huwa ari eta sil manu rizqi na abdun alladhi yahsul anu hasil lahu ka abdu bi kalan nadi naon qawamu jadi qawam wujudna abdi bi dunyahu dina dunyana wa mana ko ini madmuman mana madmun teh innallaha takappala bidzalik Allah geus nanggung kana eta rezeki wa parrogol ibad anhu Allah geus nyasekeun ka hamba anhu tina eta kitu talab tina tadalik walam yatlub teu menta Allah mimti ibad al ijad kana sungguh-sungguh bisa ipi dina ngalaksanakeun bi dina eta dalik wala ihtimam teu mentingkeun lahu kana eta dalik wasya'ul matlub minal abdi ari perkara nu diteangan ti hamba huwa al amal alladzi taslubi ila sa'adatil akhirah amal nepikeun ka hamba kana bagja akhirat wal qurbi minallah wal qurbu minallah wal qurbinya minallah jeung dekeuti Allah min ibadatin wa taatin tina ibadah jeung taat. Jadi kieu ya ya kudu digaris bawahi nu pentingna. Jadi ceritana ya ti hulu kahilirna hulu kahilir ya di belah kaler ka belah kidul di kaler ka kidulna itu ceritana kieu. Jadi Allah ya itu ngadamel urang ya Allah itu hayang disaksikan Allah hayang dipandang ya. Allah ngadamel urang. Nah kebutuhan itu maka Allah ngadamel pelayan urang disebut dunia. Jadi berarti dunia didamel jang urang didamel jang Allah. Itu secara tertib seperti itu. Jadi Allah ngadamel urang jang saha jang naon? Jang nyaksikeun Gusti Allah, jang wauh ka Allah, jang ngagungkeun Allah. Nah, kebutuhanna karena urang kan butuh dahar, butuh nginum, butuh cicing, ya, butuh keur itibar, butuh keur belajar. Jeung saja pasawena Allah ngadamel naon? Dunya. Jadi berarti dunya didamel jang urang didamel jang sa? Jang Gusti Allah. Itu geus otomatis. Jadi dunya itu geus otomatis ditaklukeun ku Allah itu jang urang. Itu
wa khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Allah ngadamel jang anjeun sakabeh nu aya di bumi. Jadi sebenarnya itu sudah tidak usah terlalu disaukan. Geus secara otomatis didamel jang saha? Jang urang. Nah itulah rahasia anak pajadanya, rahasia anak telekung seperti itu. Jadi pajada akang itu alhamdulillah sampai akhirnya tidak mau akang terlibat repot urusan bagaimana ngumpulin duit. Akang tidak mau akang repotnya. Kang ayo Kang, kan jamaah loba ngumpulin naon supaya duit masuk. Akang tidak. Akang itu akhirnya ada sono aya sono. Itu bukan untuk pajada, bukan. Maksudnya bukan kepentingan pajada di pajada, bukan. Karena masalah itu kan sudah beres gitu. Sudah beres, ditanggung Gusti Allah. Jadi sudah selesai itu ditanggung Gusti Allah. Jadi dunia itu memang didamalna jang saha. Jadi dunia itu memang sudah secara asli watakna patuh ya, melayani jelma anu ngabdi ka Allah. Jadi perlu kita hanya satu aja, latih di orang memang layak dihidmahku dunia, dan hidmah itu dunia itu akan dengan sendirinya nurut ka jelma, ngelayani jelma anu ngahidmah ka saha? Ka Allah, nu patuh ka Allah. Jadi masukkan kualitas orang untuk kualitas di hidmah dunia, yaitu patuh ka saha? Ka Allah. Patuh ka Allah, ngahidmah ka Allah, otomatis dunia ngelayani orang. Tidak usah orang terlibat kumaha cara supaya masuk dan semuanya. Tidak usah, wong sendirinya kok. Di damal nanti dunia jang urang. Contoh orang ya tekun orang maksa ya supaya manon seperti panon supaya cayan tekudu. Karena memang cai panon itu dilatih. Tekun orang ayeuna ngarojokan culi panon gitu. Terus naon nyokot bawang supaya naon tah? Supaya bijil tekudu lah, karena memang cai panon itu memang didamel jang panon, tekudu. Ketika dibutuhkan ya pasti aya gitu. Seperti itulah dunia seperti itu. Jadi ya dunia seperti itu. Jadi ketika orang dibalikkan dunia yang sebenarnya sudah dibuat jang kurang serius diperhatikan, Allah anu kudu kurang diagungkeun, kudu kurang disembah, kudu kurang ditatap, kudu urang disatukan, ditapridkan na hati. Ya. Kurang diabaikan, itu dalilun alam timasil wasurah mingka, nuduhkeun bahwa hati urang teh lolong. Lolong urang hati urang. Ya. Itu. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub. Jadi henteu lolong ari ieu mah ngan hatena lolong. Jadi urang begitu serius nguruskeun dunia, tapi orang lupa agungna Allah, lupa besarna Allah, lupa indahna Allah, lupa cantiknya Allah, lupa begitu rinduna Allah ka urang, lupa begitu sayangna Allah ka urang, lupa begitu mengharapkannya Allah urang balik ke Allah, lupa begitu Allah tuh lama nunggu urang supaya urang balik ke Allah. Nah itu nuduhkeun bahwa urang teh lolong. Lolong. Ya gitu nya. Nah jadi seperti itu. Jadi sudahlah, orang mau lolong mau tidak lolong, mau disebut lolong mau disebut tidak lolong. Nah itu takrif dari musannif. Janganlah orang jadi golongan orang lolong, tapi jadilah orang golongan orang anu bentah hatena, bisa nyaksikan Allah, bisa balik ka Allah. Dalil alantimasil basirah minka. La yakun. Teruskan ya. Baca tawa. Teruskan lah, segitu cukup.